Adik akang tas di mana hatu karak mulang. Pasti si Emen nyi. Emang ngetas naon di si Emen atuh kan? Eta karena teh menang kiriman di dulurna ya diasupkeun ke rekening. Terus kumaha nanti dicokot dina ATM. Pasti teu bisaeun. Ya pasti teu bisaeun atuh Kang. Kapan apa si Emen kumaha? Ya pikir ku nya geranya. Si Emen datang ke ATM. Datang aja jantung hareupeun ATM cek dongeng manehanana nya gorowokan assalamualaikum punten eueuh nu muka wae cenah boloho apa lah caranya kok ke ATM kumaha Bener-bener bolo si Emen. Padahal mah ketrok pantau mah Kangnya bisa teu kadengeun bisa teu dijarorok gitu. Dasar bejaan gerakan si Emen bisa ngarakeun deui teh.